Sarah henteu dinas? Gening calik wae di dieu. Sarah tos lami teu dinas. Nembe ayeuna ka dieu deui. Sarah kalah ka imut. Buku kuring nu ngarumbay kana tarang diusap, disiklakeun ka tukang. Panona neuteup seukeut. Kuring ge males ku tutup deui. Bet rada ngalenyap basa tetenjuan panona teh asa eueuh sikian. Ah, geuwat kuring gigisik. Serek 2 minggu gering di rumah sakit teh. Sanyana teu daek tatambah di dieu teh. Tapi lantaran ceuk katerangan dokter penyakit kuring parna kapaksa daek. Lain ku nanaon ari gering di rumah sakit teh sok hareueung jeung loba tetenjoan nu pikasieuneun. Nya ge lalaki da ku nu kitu mah sieun we sarua. Tapi nu dipikarisi teh horeng ukur wangwangan. Da dina seuseuhanana mah teu singna. Malah make ngarasa betah sagala. Tanggeus peuting tadi wawuhan jeung suster ngora keneh jeung geulis deui. Keur uleng ngarep-ngarep suster geulis bet hayang kacai. Da teu meunang obah tea awak teh kapaksa mencet bel ngageroan suster. Lila taya nyampeurkeun wae. Padahal tina kalangkang kaca janela nurumeuk katenjo maranehna teh kawas keur dariuk. Geus teu kawawa ku hayang kiih maksakeun turun rek kana pispot teh bet pinuh. Kawasna urut tadi beurang sorena encan kapiceun. Tungtungna eleh ku pangseng mah kuring leumpang ka cai. Kaluar ti cai teh kasampak manehna bangun nungguan. Kiat mulihna? Ngan sakitu nanyana teh kuring ngarenjag. Datuh nyaho tadina yen aya nu nungguan. Mung maksakeun kacai da teu kiat. Tadi ngabel teu aya nu ngadangueun rupina. Manehna ukur imut gap leungeuna nyekeleungeun kuring tiis tamewek. Kawasna tita tadi teh di laluar mata kuring ngebel henteu kadenge oge. Leungeuna nu camewek nyekeleungeun kuring nguyun. Hate deg-degan. Asa hareudang dadak-dadakan, basa asup kanu caang, kakara sidik, horeng manehna teh geulis pisan. Atuh asa ngaladak cager awak ge ari dituyun kunu geulis mah. Kuring ngagoler disimbutan ku manehna, teuteu panona nu liuh asa nongprengkeun hate nu keur karesel. Gening asa name katinggal kamari, embean dinas. Manehna gideug henteu nyarita. Teuing gideug teh hartina manehna geus lila dinas di dinya. Teuing gideug encan lila. Tapi kuring teh hayang nanyakeun sakali deui. Kabagean dinas wengi. Ceuk kuring deui. Ayeuna mah manehna unggeuk bari imut. Ah, imutna matak deung deuleueun. Henteu daekeun ingkah diuk we dina bangku leutik. Teteupna nancep. Suster, saha jenenganna? Kalah imut bari nembongkeun ngaran dina dadana. Disuat tina benang beureum. Sarah Sarjan. Reot kana irungna nu mancung jeung panona nu semu bulao. Moal kitu manehna teh urang walana. Jeung ari ditanya teh cukup unggeut jeung gideg. Carang nembalan ku kecap. Suster. Sarah we. Manehna nempas kuring ku imut. Hartina manehna embung aya kecap-kecap nu resmi, embung aya sasebutan nu resmi, hayang leuwih midulur, geunah kana hate
asa aya nu ngaku. Terus terang, karakter pungge hate geus bogoh, keun teuing teu dilayanan ge, nu penting sarah hayang nyobat mana kitu ge. Ya man. Ceuk kuring basa manehna nunjuk ku gado. Maksudna meureun nanyakeun ngaran kuring. Di luar aya bentang, terang bentang. Kuring unggeut asa teu marerenah teuing nanya teh. Tapi danu nanya anu geulis lucu we karasana teh. Dulu pernah ada bentang di hati Sarah, tapi pudar. Pokna gering kitu ieu suster teh, make ngobrol ku puisi sagala. Tapi piraku papakean sakitu bareresihna, beungeut sakieu geulisna. Yaman pernah punya bentang. Cenah direumbeuy. Kapan ayeuna payuneun? Les poho papatah dokter teu meunang cengkat. Kuring diuk. Pokna nyeh imut. Sarah henteu dinas. Geuning calik wae di dieu. Sarah tos lami teu dinas. Nembe ayeuna ka dieu deui. Naha? Henteu naha-naha. Dah aya Kang Henry di dieu. Yang aya ambek teu puguh. Geus tangtu Henry teh panutan hatena. Kimburuan cenah daek soteh dinas pedah ayah Henry. Kunaon kitu Henry teh? Tipes pan. Sami atuh. Di mana tidurna? Kuring nurutan direumbeuy arah gaya. Di sal 10 bed nomor 4. Kuring ngarenjag. Kapan eta mah ayeuna ge keur disarean ku kuring. Naha make aya deui sal 10 bed nomor sakitu? Pan eta mah tempat abdi. Ceuk kuring. Iya. Mata Sarah di dieu. Ieu mah Yaman sanes Henry. Ya. Ya Yaman, ya Henry juga. Rei. Bulu punuk cengkat. Karasana moal kitu suster siwah asup ka dieu. Tapi piraku jelema bangun dijegnaker make kurang saon. Yaman, urang ukur heula panasna. Ceuk manehna bari nyekal takta kuring nitah ngagoler. Nurut we manehna nuturkeun leungeuna angger nyekal kana taktak. Ngok teh nyium kana tarang. Rei hareudang. Suster geulis nyium kana tarang nyeblak. Gap manehna kana termometer. Sup di kana jero kelekeun. Gek diuk bari ngusapan bu kuring. Ari Papa Rewin aya keneh man? Papa Rewin asa teu wawuh jeung ngaran kitu. Pupuh papah Komo ka bapak ge kuring mah panyebut abah. Duka teu terang. Anu sok ngagambar kembang tulip geuning harita gambar kincir air nu tereh kelar ku Henry di Coretan. Angger dirumbay. Rupina Sarah kasamaran. Abdi mah sanes Henry. Sekali deui sanes Henry. Tapi Yaman. Kajeun api-api ge. Yaman jeung Henry mah sama. Maknya Gusti nyiptakeun jalmi sarimbag-sarimbag teuing, irung mancung jeung buuk Yaman nu galing. Moal robah. Tapi da abdi mah teu kenal sareng papah. Saha? Papah Rewin nu sok ngagambar kembang tulip. Ceuk kuring. Sarah kalah ka imut. Bu kuring nu ngarumbay kana tarang diusap, disiklakeun ka tukang. Panona neuteup seukeut. Kuring ge males ku tuteup deui. Bet rada ngalenyap basa ketunduan panona teh asa eueuh sikian. Ah, geuwat kuring gigisik. Menirkan muka pungkur sok ngabuburak urang. Ayeuna tos tilar dunia. Ceuk manehna beuki baluweung. Make aya menirkeran sagala, dataranya ocai kuring mah. Nah, saha kitu Sarah teh? Nyaan kitu suster atawa numpanya kit jiwa sasab ka dieu. Sarah, ulah kasmaran. Yaman teu terang nami-nami nuku Sarah disebat bieu. Kalah ngablenyeh imut, seblak kuring reuwas. Nenjo suatan ngaranana, buat ngalembereh kawas getih.
panon digisik. Ah, teteh Joan we kitu. Manehna nyokot termometer tina kelek, tuluy diilihkan. Ah, bet kawas dieusi getih termometer kaca teh. Kuring digisik deui. Henteu geuning. Nah, teteh Joan teh pedah geus peuting kitu. Kuring geus tunduh, jadi teu puguh teteh Joan. Pasang adenge sora kareta dorong, manehna semureuwas. Geuwat nangkeup ka kuring, celengok nyium. Sal nu meulit beuheungna lesot. Bru ngalumbruk dina dada kuring. Saha kedap deui subuh? Sarah kedah uwi, da saeut dinesna. Najan sono Sarah kedah uwi. Ceuk manehna, kuring ngorejat hudang. Panto muka, sabaraha urang suster asup, mawa kareta dorong nu pinuh ku ubar. Tapi basa ngalieu kalebah Sarah rek balik. Cida kagetna, atuda acan 2 menit leumpangna teh, bat geus eueuh. Rei, bulu punuk cengkat. Suster nu duaan nyamperkeun kuring, nusa urang nyekel termometer, terus mere isara sangkan diasupkeun kana kelek. Parantos di parios nembe. Ceuk kuring. Ku saha? Ku suster Sarah. Duanana ngahuleng. Gap, nusa urang mah nyekel tarang. Barukan, gelo meureun kuring teh. Sidik, ieu ge keur baluweng. Barabat we dicaritakeun naon anu bieu karandapan. Anger, unggal aya pasien ka Asep, sok sumping. Ceuk manehna. Basa kuring seuri, manehna barereum. Poho meureun nyebut ka Asep ka kuring hareupeun. Nah, kitu kunaon Sarah teh? Teu aya suster nu namina Sarah di dieu mah, Pak. Nyimpen panginten. Ceuk nu bohono. Tapi da sidik malih salna ge. Rek nyokot pisan sal, kuring reuwas. Da kacabak, horeng getih saguruntul. Terus asa rada-rada geunyal, semu baseuh. Tapi leungeun kuring garing. Pamirsa, mun sakitu anu tiasa kapiatur. Kirang langkungna sim kuring nyongkeun di hapunten. Billahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.